Sim kuring rek nyaritakeun hiji carita anu ngarobah kahirupan manusia di sakuliah dunya. Ieu lain carita anu dikarang ku manusia. Tapi ieu carita ti Alkitab. Nyaeta dawuhan Allah Maha Kawasa. Ku sabab eta ieu carita bener jeung pantes dipercaya. Allah mung aya hiji, nyaeta Allah anu Maha Kawasa. Kawasa Allah langkung aheng ti kawasa sahabae. Manusia, roh, guru agama, pamarentahan, atawa dewa anu disembah ku manusia. Anjeuna tos aya ti ngawitan. Sateuacan sagala rupi anu sanesna aya. Dina waktos Gusti Allah nyiptakeun, anjeuna ngan ukur ngadawuh. Bae jadi sadaya ciptaan. Anjeuna nyiptakeun sagala rupa anu aya di bumi jeung di sawarga. Anjeuna nyiptakeun sagala rupa anu teu katingali. Sapertos malaikat-malaikat. Malaikat teh nyaeta roh anu mulia anu nyembah jeung ngalayanan Gusti Allah di sawarga. Gusti Allah oge nyiptakeun sagala rupa anu katingali. Panon poe, bulan, bentang-bentang. Bumi sareng sagala tatangkalan jeung sasatoan. Akhirna Gusti Allah nyiptakeun lalaki jeung awewe nyeples sarimbag jeung mantena. Dina waktos nyiptakeun sadayana Gusti Allah ngalahir. Ieu sadayana alus pisan. Gusti Allah masihan ka eta lalaki jeung awewe hiji taman anu endah kanggo padumukanana. Unggal poe aranjeuna leumpang babarengan sareng kagungan hubungan anu raket sareng Gusti Allah. Oge layeut sareng pasanganana. Gusti Allah miwarang ngurus jeung ngajaga eta taman jeung dipake ku jalaran bagja. Mantena mere hiji parentah khusus ka aranjeuna. Gusti Allah ngandika. Bubuahan tangkal nu mana bae di ieu taman meunang didahar. Kajaba tangkal nu di tengah taman. Eta buahna teu meunang didahar. Lamun didahar buah eta, poe eta keneh maneh pae. Endah tur sampurna oge jeung pasanganana. Gusti Allah nyiptakeun urang sadaya supados gaduh hubungan sapertos kitu sareng mantena oge jeung sasamana.
lalaki jeung awewe ieu teh boga hubungan anu endah sareng Gusti Allah oge jeung pasanganana. Tapi emut teu malaikat-malaikat teu diciptakeun ku Gusti Allah. Aya salah sahiji malaikat anu nyombongkeun dirina. Manehna hayang jadi sapertos Gusti Allah. Nyaeta hayang malaikat sejena nyembah ka manehna, tibatan nyembah ka Gusti Allah. Mung Gusti Allah bae anu kedah disembah. Balukarna Gusti Allah ngusir eta malaikat anu adigung ti sawarga. Malaikat eta teh disebutna si Iblis. Gusti Allah oge ngusir ti sawarga sakabeh malaikat anu jadi baladna Iblis. Maranehna dibere ngaran setan atawa roh-roh jahat. Dina hiji waktos si Iblis ngolo si awewe sina ngadahar buah tina hiji tangkal eta anu dilarang. Si Iblis naros ka awewe. Nah benar, Gusti Allah teh nyaram maneh ngadahar tina sakabeh tatangkalan di taman ieu. Si awewe ngajawab. Lain kitu, urang meunang ngadahar buah dina sakabeh tangkal anu aya di taman ieu. Salian tangkal anu di tengah taman. Lamun urang ngadahar atawa nyabak, balukarna urang bakal maot. Tapi si Iblis ngajawab ka awewe. Mane moal maot, tapi sabalikna maneh bakal jadi jika Gusti Allah. Si awewe teh ngadenge omongan si Iblis. Lajeng eta buah teh didahar. Teras awewe teh mere ka salakina. Ku salakina eta buah teh didahar. Dina harita keneh maranehna geus ngalakukeun dosa. Dosa hartina hal naon bae anu dilakukeun ngalanggar parentah Gusti Allah. Gusti Allah teh bener ayana jeung maha suci. Mantena kedah ngahukum urang mun urang ngalanggar parentahna. Gusti Allah ngusir lalaki jeung awewe kaluar ti taman eta. Jeung hubungan manusia sareng Gusti Allah jadi ruksak salamina. Sapertos lalaki sareng awewe eta. Urang sadaya oge jadi jalma nu pinuh ku dosa. Hubungan urang sareng Gusti Allah jadi ruksak. Jeung dosa ngabalukarkeun urang meunang hukuman anu langgeng di neraka sanggeusna urang maot. Urang sadaya moal bisa hirup sareng Gusti salalamina sakumaha nu tos dirancangkeun ku Gusti Allah. Upami kitu mah naon anu bisa dilakukeun? Thank you.
bareng jeng waktu anu kalangkung. Jumlah jalma di alam dunia teras nambihan. Sanaos unggal jalma eta teh ngelakukeun dosa, Gusti Allah tetep nyaah pisan jeung gaduh kahoyong aranjeuna ngagaduhan hubungan deui sareng mantenna. Gusti Allah masihan 10 parentah ka manusa ngalangkungan salah saurang nabina. Cobi emut, Gusti Allah teh maha sampurna jeung maha suci. Kumargi kitu, urang oge kedah sampurna jeung suci, pami bade hirup sareng mantenna. 10 parentah Allah eta teh ngelingan ka manusa, kudu kumaha carana hirup bener jeung Gusti Allah oge hirup bener jeung sasama. Sababaraha eusi parentah Allah teh nyaeta tong nyembah ka dewa-dewa atawa nyeun brahala-brahala, nurut ka kolot marane, tong ngabohong, tong puak paok, tong maehan batur, tong sirik kana barang batur, oge tong jinah. Namung teu aya jalma anu bisa tuhu kana sadaya parentah-parentah ieu. Dina waktos manusa ngalakukeun dosa, Gusti Allah nampi aranjeuna upami manusa ngangkeun dosa-dosana jeung ngalaksanakeun kurban kanggo ngagentos dirina tina hukuman pati. Kurban ieu kedah ngalangkungan getih sato anu mulus. Dina waktos ngajalankeun kurban sesembahan, aranjeuna kedah nyuhunkeun Gusti Allah ngahampura jeung nampi paehna sato kurban salaku panggentos dirina tina hukuman pati. Mung ngalangkungan getih korban, dosa manusia bakal dihampura. Namung hate manusia kalah ka teu boga rasa, hanjakal kana dosana. Akhirna sagala ritual kurban teh mung saukur syarat, eueuh hartina. Gusti Allah ngandika, geus eureunkeun kabeh kurban maraneh anu eueuh hartina. Ngalangkungan hukum agama jeung pangurbanan getih sato, manusa janten sadar yen maranehna teh teu mampu balik deui ka Gusti Allah ku sorangan. Naon atuh anu kedah dipidamel ku manusa? Gusti Allah tetep nyaah pisan ka umat manusa. Kusabab eta dina waktos anu tos ditangtoskeun, Gusti Allah ngutus Yesus kanggo nunjukkeun ka manusa kumaha carana tiasa ngaleresken hubungan sareng mantenna.
Saha Yesus teh? Yesus teh anak tunggal Allah. Yesus teh salaku guru anu wijaksana. Jalmi-jalmi resep ngadengukeun pangajaranana. Margi anjeuna ngawulangkeun kumaha carana manusia tiasa balik deui ka Gusti Allah. Yesus oge ngayakeun mujizat anu pinuh kawasa. Dina hiji waktos, seueur jalmi datang ka Yesus kanggo ngadangukeun pangajaranana sadidinten. Margi jalmi-jalmi eta ngaraos lalapareun. Yesus nyandak 5 roti sareng 2 lauk. Ngaduakeun menta diberkahan. Teras roti sareng lauk teh dibagikeun ka sadayana. Dina waktos harita, langkung ti 5.000 jalma anu kabagean tedaeun. Kawasa Yesus mampu ngayakeun naon wae anu diperyogikeun ku urang. Dina waktos anu sanesna, Yesus mentas talaga make parahu sareng murid-muridna. Waktos Yesus nuju kulem, dak dumadak aya angin gede. Murid-murid Yesus ngagugahkeun Yesus sareng nyaurkeun kieu, "Pak Guru, urang bakal tiwas." Yesus gugah terus nimbalan ka eta angin jeung ombak. "Jep, eureun." Harita keneh angin jeung ombak teh leler. Kawasa Yesus langkung kawasa tibatan kawasa alam dunya. Dina waktos Yesus dugi ka peuntaseun talaga, anjeuna papanggih jeung hiji jelema anu cicingna di tempat kuburan. Jelema teh kasurupan pinuh ku setan jeung roh-roh jahat anu matak ngabahayakeun. Barang Yesus ningali eta jalma, Yesus nyaheun ka ieu jalma. Yesus ngadawuh ka roh-roh jahat pokna, "Indit kaluar." Harita keneh, roh-roh jahat teh ninggalkeun eta jalma dugi ka janten waras deui. Kawasa Yesus langkung ageung kawasana tibatan roh-roh jahat. Dina dinten sanesna, sobat Yesus nuju teu damang dugi ka maotna. Sababaraha dinten saparantosna, Yesus sumping ka kuburan sobatna. Nuju Yesus ninggal tempat sobatna dimakamkeun, Yesus ngiring nangis. Yesus ngabujeng ka payuneun kuburan lajeng ngalahir kieu.
sobat, geura bijil. Sobat Yesus teh kaluar, hirup deui tina kuburna. Kawasa Yesus langkung kawasa tibatan kawasa maot. Yesus midamel sadayana ieu teh kumargi anjeunna nyaah pisan ka urang sadaya sareng hoyong urang sadaya balik deui ka Gusti Allah. Yesus teh anak Allah jeung guru nu pinuh ku hikmat sareng pinuh ku kawasa mujizat. Tina sadaya manusia anu kantos harirup, mung Yesus nyalira anu teu boga dosa. Anjeuna sorangan nu teu pantes narima hukuman kulantaran dosa. Loba pisan jelema nu nyaah ka Yesus. Sanaos kitu, aya sabagean pamimpin agama anu sirik ka Yesus. Maranehna nangkep Yesus, ngabuskeun ka panjara teras merek keputusan supados Yesus dihukum pati. Maranehna nyalipkeun Yesus dina kai di palang anu gede. Maranehna makukeun pananganana sareng sampeanana kanu kai palang. Dina waktos anjeuna aya dina kai di palang, getih suci Yesus nyak celaka taneuh. Anjeuna ngajerit, geus rengse. Yesus janten kurban nu akhir jeung sampurna. Gusti Allah nyaah ka urang sadaya sareng ngawidian Yesus maot dina kai di palang, ngagentos urang anu pinuh ku dosa. Yesus nanggal hukuman dosa urang sadaya. Mung ngalangkungan getih kurban dosa urang, kedah aya anu mayar dosa-dosa urang. Dina dinten saparantosna Yesus maot, rerencangan Yesus nyandak layona teras dikurebkeun di hiji makam. Namung kitu, ieu carita teu rengse dugi ka dinya. Dina poe anu katilu, Yesus gugah tina maot sareng salami 40 dinten nembongan ka jalma-jalma. Yen anjeuna teh parantos gugah deui, anjeuna ngabuktoskeun yen dirina teh anak Allah. Salajengna anjeuna mulih deui karamana di sawarga. Yesus nampi hukuman urang sadaya sareng nyayogikeun jalan kanggo urang
supados tiasa ditampi ku Gusti Allah. Mung anjeuna pisan nu janten jalan kanggo urang sadaya tiasa mulih deui ka Gusti Allah. Dina waktos jumeneng keneh di dunya, anjeuna nyarioskeun hiji carita. Aya anak bungsu anu nyarita ka bapana, "Apa harta bagian abi teh bade disuhunkeun ayeuna bae." Teras anak bungsu teh indit ka nagri anu jauh. Teras ngahambur-hamburkeun duitna dipake roroyalan sakarep-karep. Sanggeus duitna beak, manehna buburuh anu panghinana nyaeta maraban bagong. Dina hiji poe manehna eling, hatena ngalengis. Manehna ngemut, "Di bapa mah dahareun kuli-kuli ge nepi kaluyuh layah. Ari aing di dieu nepi kameh paeh kalaparan." "Mending oge balik ka bapa. Rek terus terang, bapa abdi rumaos dosa ka Allah sareng ka bapa. Teu pantes pisan diangken deui putra. Jadikeun wae kuli abi mah. Sapertos padamel bapa anu sanesna." Sanggeus mikir kitu, bral indit rek balik ka bapana. Namung ti kajauhan keneh, bapana geus nempoeun. Hatena pinuh ku ngahlas. Tuluy bapana muru, ngagabrug, ngarangkul jeung ngagalentoran. Cek anak ka bapana, "Bapa, abi rumaos dosa ka Allah sareng ka bapa. Abdi parantos tepantas diangkan deui putra." Tapi bapana anggur nyalukan bujang-bujangna. "Geuwat, bawa ka dieu pakaian anu pang alusna. Pakekeun ka ieu anak kami. Pakekeun ali kana ramona, tarumpahan sukuna. Pencit sapi anu panglintuhna. Urang pesta suka-suka. Sabab ieu anak kami anu geus leungit, ayeuna geus kapanggih deui." Sadaya jalma di imah eta galumbira, tuluy bae pesta. Urang sadaya tos janten jalmi dosa, jeung ninggalkeun Gusti Allah salaku bapa. Namung sapertos budak tadi, urang tiasa datang deui ka Gusti Allah. Urang sadaya kedah nyuhunkeun panghampura tina sagala dosa-dosa urang, jeung balik deui ka Allah kanggo menangkeun hirup sakumahana
hirup salaku putra Gusti. Yesus ngadawuh, kami jalana, kami kayaktian, kami sumberna hirup. Kusabab eta, lamun henteu ku jalan kami, moal aya anu bisa datang karama. Naha anjeun rek nampi? Upami Yesus nyandak anjeun uih deui ka Gusti Allah. Mung Yesus wungkul nu tiasa nyandak urang ka Gusti Allah. Supados tiasa balik deui ka Gusti Allah, saderek kedah ngangken ka Gusti yen saderek parantos ngalakukeun dosa, ngalanggar perintah Gusti Allah. Saderek kedah percanten yen Yesus teh parantos pupus kanggo ngagentos hukuman saderek. Sareng nyuhunkeun Gusti Allah ngahampura saderek. Saderek kedah leres-leres percanten yen mung Yesus wae anu tiasa nyandak balik deui. Sareng masihan kahirupan anu langgeng salaku putra Gusti. Di harita kene saderek kedah tuhu kana parentah Gusti Yesus nu kagungan kawasa. Kitab suci Alkitab nyarioskeun, karana kacida mika asihna Allah ka alam dunya, nepi ka masihkeun putra tunggalna, supaya sakur anu percaya ka anjeuna ulah binasa, tapi meunang hirup langgeng. Panginten saderek sumping ka Gusti Allah, sapertos nu dipidamel ku anak bungsu, nalika mulang deui ka bapana, nyarios sapertos kieu. Gusti Allah, abdi terang, anjeun teh nyaah ka abdi. Abdi parantos dosa ngalawan ka anjeun, hapunten abdi Gusti. Abdi percanten sareng nampien Yesus teh kurban anu sampurna, anu tos ngalepaskeun abdi tina hukuman. Gusti, hampura abdi. Abdi satuju ku kalayan binga, tuhu ka Yesus salaku Gusti Allah tingawitan ayeuna. Hatur nuhun kanggo hirup anu enggal sareng kahirupan anu langgeng salaku putra Gusti. Nah, saderek henteu meta tulung ka anjeuna ayeuna kene. Saupami anjeun minta tulung ka Gusti, ayeuna keneh saderek janten putra Allah salalamina. Gusti Allah, hoyong sadaya jalma terang yen saderek teh putra Allah. Rarancang Gusti Allah sanes mung saukur nyandak saderek mulih deui ka anjeuna, tapi oge ngajak saderek dianggo ngabalikeun deui hubungan sasama sareng Gusti.
sahawai, anu saderek wabu, anu kinten-kintena peryogi ngadangu cerita ieu.